Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi Rahmauli ti kelas 10 IPS 2. Abdi di dieu bade ngawawancara pun biang kanggo tugas pengajaran bahasa Sunda. Saat acana abdi bade naros wasta ibu saha. Wasta ibu Emma Hermiati. Naon wae pangaruhna anu ditimbulkeun akibat Covid ieu? Pangaruhna tinu Covid-19 ieu nyaeta ekonomi, di bidang ekonomi. Kunaon tiasa aya Covid? Ayana Covid nyaeta virus anu tinu kalong upami telepat mah tinu berita ninggal tinu berita mah ngawitanana ti Cina. Di mana wae ayana Covid teh? Di sadayana sadunia, di negara Eropa, Asia, sadayana aya si Covid teh. Langkung tepatna iraha ari kajadian Covid teh? Upami telepat dinu berita mah di sasih September 2018 di negara Cina. Kumaha carana urang ngatasan Covid ieu? Upami virus Covid ieu dongkapna ti Allah, mudah-mudahan sadayana Covid ieu diangkat ti ku Allah. Mung urang nu janten manusan mung tiasa usaha ayeuna tinu ngajaga jarak, ngumbah panangan anu leres, ngangge masker, menghindari karumunan, ulah kekempel-kempel upami tiasa di bumi wae. Ti ibu aya pesan kanggo nu sok teu ngangge masker? Anu tara ngangge masker nya kunaon, padahal pemerintah teh tos menyarankan urang sadayana wargana rakyatna kangge ngangge masker bade ka mana wae, bade nu caket, bade ka nu tebih, kumaha anu bade didamel anu sok kukurilingan di luar, nu utami mah mending ngangge masker. Pami ngumbah panangan teu tiasa nyandak sabun, panginten nyandak hand sanitizer. Hatur nuhun ibu, cekap sakitu wae wawancara ti abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.